Ibu-ibu ya, sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca mitra sadaya dulaba nu jauh di pelemuran wang di pedesaan anu dumuk tetep rengenek di lembur Matu Banjar Karang Pamidangan. Kumaha sarehat sadayana, mudah-mudahan sehat walafiat. Sok sanaos dina musim pandemi Covid-19, daya halangan saya rintangan harus terus aktivitas naikkeun kekebalan tubuh ngalangkungan ngajagi imun, kedah ceria, kedah gembira, kedah suka-suka. Kanca mitra sadaya urang ngawaos, ngawaos mun ngawaos ngalangkung ngabas wartos nu atos-atos. Henteu nyalira di danget ayeuna abah diserengan sapertos biasa. Aya mamah-mamah expert, mamah-mamah super, tos aya di mamana moal waka diuningakeun aya di mana. Urang tinggal heula kapalih dieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun mama. Lampe. Gimana? Mas sehat mah? Alhamdulillah. Alah, mama ieu keur nanaonan mama ieu aya di dieu? Nuju icalan. Waduh. Dalam rangka dalam rangka memperkenalkan produk. Produk. Padahal terus dikenalnya, terus saya dikenalkan. Kelepatkan, Bang. Mohon. Tah kan sami terasa daya prayoga uninga. Ieu Mamah Nina, salah sawios anu kagungan brand Cokodot. Coklat isi dodol pertama di dunia. Lemburna aya di Garut, Jawa Barat. Ayeuna upami teu percanten ieu nuju nyarengan Mamah Nina ngaladog. Tapi lain tambuh laku, lain lunta tanpa seja, supados teu stres. Ieu nuju aya di Labuan Bajo. Salah sawios destinasi wisata kagungan Kabupaten Manggarai, Nusa Tenggara Timur. Leres nya mah nya? Ti iraha mah di dieu teh tes ti iraha mah teh? Ti dinten Senin. Dinten Senin. Mah di dieu aya naon wae teh mah? Tos tos ka mana we mah teh? Nembe Selek. Selek di pasisir pantai. Di pasisir pantai. Nah, kanca mitra sadaya Labuan Bajo katelah destinasi atanapi lokasi-lokasi eksotik. Disebat oge atuh surga dunia kasabaraha ieu teh. Margi tempat-tempatna mengandalkan potensi pantai anu dasar lautna masih keneh bersih, oge biota lautna masih terpelihara. Engke urang ameng lebih lanjut, tapi sadanya sapertos biasa urang nyarengan ka Mamah Nina. Mama, ieu teh produk naon wae nu dicandak ka dieu teh? Nu didagangkeun teh? Produk nasional anu Nasional. Diicalna di seluruh Indonesia. Indonesia. Di antawisna aya ieu coklat gawat darurat. Nah, ieu coklat gawat darurat. Jadi terlanjur nyaman. Terlanjur nyaman. Coklat ieu mah tahan pandemi Covid. Jadi insya Allah upami seueur nuang coklat ieu mah moal kena ku Covid. Teu percanten ngagaleuh coklat sing seueur nya mah nya. Tolak mesin. Nah, usum pandemi seueur anu kehilangan tenaga kerja bahkan meper-meper miskin. Tapi ku si tolak miskin mah ditolak miskin, tetap sejahtera dan ceria. Hilanglah stres. Tuh leungit teh stresna teh. Jadi coklat Mamah Nina mah seri nya sadayana mun geus gawat darurat biasanya terancam kemiskinan. Nah, mah coklat ieu. Terus sok kadang-kadang stres. Tangke manggihan weh baperan. Bawa perasaan. Terakhir nama kade weh nyaman. Nyaman. Insya Allah. Insya Allah. Covid enggal. Enggal pulih. Ayo mah kade sabara seueur? 25. Ibu-ibu hoyah. Ibu-ibu hoyah. Hei, ibu-ibu hoyah sini. Nanti dieditan. Ah, kan kami tersadaya, ieu diantawis ibu-ibu baladna Amah Nina. Tanu pada calik ieu. Sok, Nah, ibu heula. Ibu dulu. Haturan ibu. Haturan oge. Ibu damang. Sae. Ibu mah ti Garut nya. Ti Garut. Abi mah ti tadi di dieu. Oh. Tadi. Ibu nyarengan sa, nyarengan Manina sareng saha reng-rengan teh? Ambu. Tim 10. Tim 10 mah da arisan genjreng. Jadi ieu teh dalam rangka arisan gonjreng. Arisan genjreng. Arisan gon. Gonjreng. Jadi ibu-ibu Eta mah arisan bahasa tim Abah. 10 mah sadayana upami ameng teh eta teh buka arisan. Teu kapalang. Teu kapalang, sanes buka-bukaan. Terus arisan nu kenging saha enak? Teu acan. Teu acan dikocok. Nuju deg-degan. Supados ieu bingah heula. Supados bingah heula nuju deg-degan. Lagi deg-degan. Nyantosan nunggu. Arisan. Iya. Mudah-mudahan ini diberi ya. Iya, pokoknya kalau keluar ada buat rokok. Ah, jeung kopi Amin. atuh, Bu. Jeung Amin kopi. Ya, sama kopi. Jeung ongkos balik. Ya, itu mah pemerasan. Hiji deui. Penganiayaan. Bu R. Ah, iya. Bu R. Bu, eta topi meni sae kitu. Ih, atuh da ai bade piknik ka Alah. ka lembur batur mah kedah gonjreng. Piknik tidak boleh panik. Ah, Sumuhun. Ibu tes ninggal naon we nembe teh ibu teh aceg-acegan di pantai. Sumuhun. Aya naon eta Aya teh? aya pasir. Aya pasir. Aya cai, aya cai laut. Aya cai laut. Aya parahu tuh. Aya parahu. Di Oh, pantai. ngaranna ge di pantai. Sok aneh-aneh wae. Mekal sabaraha rubah ka dieu da jauh Ah, atuh ieu teh. pokokna mah dalam rangka pemerasan ke suami. Pemerasan ke suami. Aya sabaraha meter mawa ieu ka dieu. Moal dibeda-beda bilih reuwas abah. Pang-pang nama bilih menta. Bilih menta. Gambarkeun ka pamirsa sadayana kumaha kaendahan di Labuan Bajo. Subhanallah. Heeh. Endah pisan Endah Indonesia pisan. teh kedah angkat ke luar negeri, ternyata Indonesia oge sebegitu hebatna. Komo mun boga duit. Kantenan. Terus pisan abah. Eta anu matak bahagia teh. Eta anu matak bahagia. Ku zaman ayeuna mah bah. Oh, hiji deui. Ibu ka dieu, Ibu. Ibu Hajah Tin. Ieu ge nuju deg-degan ngantos kenging arisan. Arisan. Bakal kenging ku ibu moal. Insya Allah mudah-mudahan. Bu, pami kenging ek masihan naon? Masihan ku abi dibungkusan keusi. Ya, keusi. Sareng kuuk. Kuuk. Aya Kewuk. Umi, kewuk. Kewuk. Umang, umang. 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 Tapi kuuk mah aya di umi. Ah, tah kan sadaya. Aduh, aneh-aneh dah mun jeung ibu ieu mah pasti moal aya stres, bakal terus Bakal sehat terus, ya. Alhamdulillah. Ibu tos ka mana terus ngojay teh acan? Da acan nembe Acan. dina keusik. Nembe dina keusik. Ibu sabaraha jalmi tadi teh rencangan teh? 25. Oh, 4 25. 25. 25. 25 sadayana 28 sareng rombongan. Ibu-ibu arisan nu diluluguan ku Manina nu tadi, teras aya Bu Erna, teras aya rengrengan nu sanesna urang tepangan. Hiji-hiji di pali ditu ngarah rame. Sip. Nuhun Bu Haji. Nuhun sami-sami. Kan sami terus tong ka mana tetap nyarengan ngawaos ngawangkong ngabahas sabda. Oke di Pulau Komodo erek naros naon ka Komodo. Bade naros kieu. Komodo komodo. Ya, si Komo lewat. Aya ngumpah ibu mah. Wah, urang mah teman komodo teh minta nomor.